Mah ieu doronganna ya. Nyar kacang heula ieu. Mun teu make kacang ieu moal nyuruduk nginum. Mun aya kacangan pan mantap geus kieu mah. Nah, pan lengkap kuari mah kacang. Minuman aya pan mantap. Mantap ya mah daripada stres-stres orang yang mabok heula. Terus kebaleng hang namanya kana es teh manis ya. Yang berjaceng lah, bagi-bagi. Woi, Cuk. Naon Daed? Hayang dong dia ya, es teh manis. Boga aing ge tah. Dia mah murah meureun. 4.000-an dia mah aing mah. Cuk, pan udah mah sodaan, Cuk. Beda jeung nu aing aneh mah. Itu jelas beda nu aing mah Ed. 17 kagigir nu nginumna ge. Wah, aing. Warna ge sarua dia mah, Cuk. Tapi kadik bauna ge rada nyegap ieu mah. Dasar katro lu. Nih cobain ge. Alah, aing. Geura bae ku dia tah mah. Tadi sarua bae warnana ge lah, beda bau doang. Tapi nek hujan kieu, Cuk. Aing baliknya. Dulu kudu menik poe kitu lah. Ayo balik aing. Ya. Oh, enggak eta. Ganggu aing bae dia. Ih. Bagor langsung meni dangdang bae kana hulu aing. Aduh, jangan naik mah terus bae aing biakeun ku aing ya. Tah kerasa ku aing mah geus dangdeng ieu kana pikiran aing. Aduh. Aduh, aing. Aduh, kurang puas aing kana eta gelas leutik dah. Aduh, puas aing poe ieu mabokna lah. Aduh, aing. Mana ini nanda aing dah. Aduh. Beak aing. Aduh, bang ya. Aduh, aing mabok. Aduh. Oh, Ka Samsu. Sosolayangan leumpang na dong nu mabok. Sarip, ulah kajatu dong nu mabok. Oh, oh, yuk. Jalan goyang kieu dak. Air balik naik. Cuk, dia. Aduh. Naon dia, nanti ka dalam mata aing bareng ku dia, ah. Dia, satu sate. Mabok, mabok dia. Dia meureun nu mabok nang digalei meureun ku aing. Cuk, cuk. Kunaon cuk? Cuk, cuk. Kunaon cuk? Woi, cuk. Eh dia saha? Hah, kunaon dia? Eh dia saya. Aing, aing black, black, cuk. Dia kunaon? Cuk. Woi. Naon dia mabok kitu nya, cuk? Hah. Cuk. Woi. Aing karek nginum sabotol doang, Black. Eh naon nih dia? Aduh, aing ya. Waduh, terjelas ya. Hai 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 hai. Mana Black? Ayo dah, mana dah ya? Aduh, aing. Mana dah ya? Ya mabok mau diantepkeun. Ayo iya dia Black, Black mana gitu? Aduh. Atuh aing Black kebaturan dia. Nya aduh. Seberapa botol gitu dia nginum? Sabotol atuh Black, aduh. Wah, tak beres sih kudu diubaran nih. Naon ubar ha? Dia mah. Biasa nu mabok mah kudu teh kotok ubarna ya. Di bela ya. Oh, aing. Terus cicing balik dia nya, tungguan. Aing bisa botol Black. Oh, kayak tungguan balik dia, nyari ubar lah aing. Black. Sabotol di bebek Black, aduh. Nanggung aing ge Blacknya. Aduh. Aduh, udah capek numpang jauh ya, minum ya. Ah, rada beda ki rasana. Aya bau-bauan nyegak. Tapi ngeunah ieu rasana ya. Coba deh lah. Bah, pan rada mulintir kieu tetangkalan. Di malah luter kieu kayu. Tah rubuh moal ieu nya. Aduh, aing mana poek nek hujan ieu ya. Aduh, aing eueuh angin eueuh naon tapi araroyak ieu kayu. Gegeran aing ka imah ya bisi kahujanan. Aduh. Lain naon nu diinum ku aing ya. Badeng katuker kitu jeung si Jacu. Aduh. Aduh. Aliran jong awak. Oh, oh, oh. Aduh, Black. Aing lieur Black. Aduh. Aduh. Bener ya katuker ya jeung nu si Jacu ya. Naon ieu nya. Aduh, cek si Jacu mah mahal cenah ieu lamun katuker mah tadi. Jauh merekan ieu botol. Aduh, aing tapi ngeunah ya coba deh ku aing lah. Oh, dah ngapoekan bae ya. Aduh. Ngebureman bae deuleu, aduh kica-kica nu loba anu Jacu aing. Aduh. Jacu aing ngojolkeun ieu. Aduh. Mana itu kotok? Iya iya, nu mabok mah sok ubarna teh kotok ya, karak sadar ke. Tapi yakin teh kotok doang namanya. Bener teh kotok ya. Nyar wadah heula ya. Enak udah dijempal ya soalnya teh kotok eh. Huh, ku aing lan. Pokokna mah cager ku aing si teh kotok mah ya. Biasanya sok cager ya nu mabok dibere ieu mah. Aduh, kemana si Black? Pengen nambah ya 2 botol mah. Rada sedang sigana. Aduh. Cuk. Cuk. Menang dia Black. Menang yang 2 botol dia. Ya, aduh. Siapnya? Ya. Nah, Black. Calangap, calangap. Ya. Mana? Karasa. Oh, pahit bedul ieu mah aduh. Karasa. Pahit dia nu naon ieu mah. Aduh. Nah. Naon dia mah ya Black. Udang be dia. Udang. Cager dia ku ari mah nya. Naon ieu dia mentiakan ku aing. Bauna lain deui. Naon kitu mah dia Black. Tai kotok eta. Bedul dia. Be. Be. Bedul dia aing alabatan mabok nu tadi teh mah. Be. Be. Mabok teh kotok mah. Aing lemek aing mah teh kotok. Tapi mabok cager aing. Kaharti nih, mabok teh kotok doang aing. Aduh, aing. Aduh, tapi lalir keneh aing. Aduh. Cuk, kemana dia? Beneran dia panggil dia jeung aing, Cuk. Aduh. Naon dia ed doang nu mabok gitu. Aduh, aing. Teu nyaho aing, Cuk. Minum ieu tadi aing yo. Es teh manis tapi lalieur. Aduh. Berarti nu aing tadi katuker ku si Edinya. Aing teu mabok berarti tadi. Aing katuker mah. Jadi be aku dia diinum ya. Atuh Cuk, aing diinum eta aya sakitu deui. Waduh, aing. Berarti aing tadi henteu mabok ya. Teh mah katuker si Edi. Teu nyaho, Cuk, nyaho-nyaho na leungeun aing bae. Mah tadi na dia mah bisa katuker kieu jeung nu aing ieu. Aduh, moal endah ieu. Kunaon nih tanah ambul-ambulan kieu, Cuk. Aduh, geura diubaran si Edi. Cuk. Di mana dia, Cuk? Ku aing geus teu kadeuleu dia, Cuk. Di dieu aing Edi dieu ya. Di mana, Cuk? Teu kadeuleu ku aing. Ih, aing dia di hareupeun. Bro, parah ieu dia aing mabok. Udah geura diubaran ieu. Aing mah teu mabok, Cuk. Lalieur doang ieu hulu aing, Cuk. Aduh, dia di mana kuari? Aduh. Aduh, parah si Edi. Bunyiar teh kotok aing. Tadi aing cager pan ku si Black diubaran. Mana yurt aing tadinya? Kayak nyaran heula moal endah si dia. Mana ieu dah? Aku yang jauh. Eta tah. Untung tadi ku aing teu katincak ya. Ih, bawa ku aing gegeran ya si Edi. Tadi aing di parab ku si Black kotaknya teh kotok. Ieu bagian si Edi wae nya. Alah, liar. Eh, ulah songar-sengir dia. Ah, nyengserikeun aing dia. Aduh. Ah, liur. Aduh, hari itu saha itu nu leumpang ka dieu. Aduh, lu ku aing. Aduh. Aduh. Saha dia ulah ganggu aing. Aduh. Ah. Waduh, si Edi pingsan mantare. Aduh, aing. Ya, Ed, Ed, udah. Bismillahirrahmanirrahim. Ed. Duh, aing dia balik pahit kieu yo. Aduh, aing. Ed. Hah? Cager dia. Ed. Sadar dia cenah. Tapi rada ongkoh ya, cuy, ente lieur-lieur teh aing. Waduh, kabur aing dah. Sebelum sadar kali ya. Moal enak tapi kejam deui, Cuk. Cager aing goreng, Cuk. Aing. Weh, alabatan siki mahoni pahitna, hulap aing. Naon bawa barang nah kesehatan nemikeun ka aing teh. Pahit. Lain si Dacu sadaran teh kira-kira ya. Berarti kotok koeng. Pahit. Oi, teu mah Det. Eh, kunaon judah ciduh we perang saing mah. Si nyaho Black yo, si Jacu mere aing. Ini pahit. Ari maksud dia nu pahit naon? Si nyaho eta Black. Aing keur lieur tadi dibere nu pahit aku si Jacu. Aduh, si nyaho naon buah aing. Atuh tadi yang dia yang seuri. Kunaon itu Black? Aduh si Jacu mabok dia tadi doang nama eta. Juga yang dibere teh kotok we dia mah. Langsung sadar eta. Nu bener dia. Oh, lain mabok eta Black. Katuker jeung nu aing minumanna. Soalna nu aing tadi diinum ku aing atau aing meuni lieur. Pan aneh yang mah dia mah. Kumaha ceritana eta minuman bisa katukar kitu jeung si Jacu? Ih, dia ama Black teh percaya. Caritana kieu Black. Aing boga minuman es teh manis. Manehna boga. Terus bisa katukar kitu teh ka hateng. Kumaha eta? Ari nu manehna mah Black, minuman beralkohol, ari nu aing mah henteu. Carita katukerna kieu yo. Grebek udah teh mah. Tadi sarua bae warnana gitu lah, beda bau doang. Tapi nek hujan kieu, Cuk. Aing baliknya. Dulu kudu meuni poe kitu lah. Ayo balik aing. Ya. Oh, enggak, Cuk. Ganggu. Kitulah Black, mantakan aing nu lieur.